fittingnya buat orang rumah. Oh. Banyak kan kucainya, Pak. Oh. Lu si boy banyak. Wanginya. Wanginya ini baru yang datang baru fitting belum sama liwet. Mantap. Guys, nah, kepiting. Ini dari Cilacap. Aduh, gitunya karunya. Tapi menurutku kalau hidupnya takut aja, nggak ada darahnya. Karena ini kita oleh-oleh dari Cilacap ya. Kuyup. Kuyup lamun diurang. Oke. Lanjut ya. Oke guys. Kuyup ya, kuyup Cilacap. Belu ciganitri babon doran pacul tah ieu ieu teh naon ieu teh kerang ajaib kerang dari Cilacap pokona mah mukbang gaskeun hayu bajak belut ye bumbunya tengar sih eh. Itu mesa kalian aku mau ke warung ini mau beli daun jeruk buat beli seneng dong tinggal lihat di YouTube nak bumbu yang terenak berdarah-darah iya babon duran pacul guys, saya hasil di resko sadayana tadi ta. Talamun ieu mah eta mah di ieu cijeruk. Cijeruk pengaran dia mah cijeruk. Cijeruk eta nu gede mah di Ciganeuti. Ieu mah resko ta ieu. Ieu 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 wae wok ieu. Biasa nari cabe-cabe. Ujung ngaeksekusi. Ieu master Cilacap alhamdulillah ya Allah. Tos nepi ka dieu nya. Ieu tah. Tos mawa kuyup, mawa kerang. Terus ayeuna bagian eksekusi, aduh anjir orang ujung burung bagian dahar iya paling dia ayah Mang Sandy tuhnya gaskeun iya ayah Mang Rangga iya Bu Haji atuh oh iya ima, ibu negara iya mah ibu negara iya liliwetan iya nya tuh liliwetan nya ima bawa iku mah bagian dokumentasi dah bos biasa pokona mah gaskeunnya tong kasih kenor salam kanutut tiasa ka dieu mugi aya waktosna mah tiasa ka dieu deui nya tiasa di acara deui kieu nya pokona mah gaskeun ye Mang Rangga ye nuju naon eta ngadamel samara bumbu kanggo ya. Mang Tia, aduh padahal mah ieu nyusul ka dieu Mang Idris, Mang Daeng, Mang Konen. Engga. Tangerang bisa apa? Tangerang Mang Mamat, aduh. Mang Puji. Padahal mah nya lamun caket mah ka dari ieu ya. Mang Dani Cileunyi. Mang Dani, ya tu di Cileunyi mah ka dieu atuh bisa atuh nyimpang. Mang Ule. Ogayot aing mah ya. Eta guru dukun bajak belut kumaha? Oh, dukun bajak belut ya Pak RT. Mang Samas ya, Raka ka dieu. Saha deui nya? Aduh. Oh, aya anu di Padang Bang Pali. Tah. Keseruan mah kieu Bang Pali ya, rame-rame.
Wewok tong rea drama wewok. Tadi iya ketang tah. Iya wewok. Teu drama wewok. Mang aku aduh temenang ku polisi negara eh. Sing di kerupuk. Sing di badag kerupuk. Aduh aing euy. Oh, karunya teuing euy padahal mah teh hatena teh teh geus benggebu-gebu teh. Angga sing ngolot keun lah. Mang Imong, Mang Boe. Si Imong ka mana si Imong? Iya si Imong. Lain ka dieu si Imong. Oke guys. Ini ibu negara guys. Ini Mang Rangga lagi bikin samara. Naon bahasa Indonesia samara teh, Pak? Bumbu. Bumbu. Ini guys udah matang guys. Udah mau matang guys. Wih, kepiting guys. Kepiting Cilacap. Ah. Namun di Jungburung mah keuyeup. Ini anger eta keuyeup. Ini ibu mertua. Gaskeun. Beda lah. Belut hanyir juga enggak ya, kepiting masak bumbu kepiting. Terang. Belut. Oke guys, belut goreng guys. Udah. Ini ada Bang Fikri. Ini wewok. Wah, ini menu yang paling utama ini. Kuyup. Wah. Kuyup. Tah, ieu kuyup anu sok ngaruksak urek teh tah. Benang eta mah. Benang eta mah kuyup. Ini guys, nah ini tuh kerang. Kerang naon ieu teh, Bang? Kerang Jimbaran. Kerang Jimbaran. Pokoknya mah ieu kerangnya di Cilacap nya. Wis. Chef Rangga, ngeri. Ya enggak sih, iya mantep. Oke, lanjut. Fittingnya buat orang rumah. Oh. Banyak kan kita enak, Pak. Oh. Wanginya. Ini baru yang datang, baru fitting, belut sama liwet. Mantap. Guys. Belut lemis mukbang ya kuyup ya naon ya teh Pak kerang sambal belut. Wah iya aya wewok ya paling dia ya iya aya Bang Fikri Bang Sandy benyit. Iya Mang Rangga paling dia di keluarga.